Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang dina diajar bahasa Sunda. Tah kang ayeuna urang lajengkeun materina nyaeta judulna dongeng. Dongeng. Perkara dongeng hidup tos tepati aheng ya, perkara dongeng pasti hidup salami hirup di alam dunia pernah ngadangu kecap dongeng. Nah, dongeng ya. Contoh hidup menuju alit dipependek ku sepuh hidup sate acan peureum tepan sok didongengan heula ngadongeng. Nah, eta sami dongengnya. Sebenarnya ya kita teh jadi perkara dongeng teh hidup tepati ting aheng, tepati ting anehnya pasti pernah ngadangu kecap dongeng jeung ngalaman naon eta rupa dongeng. Tah dongeng teh salah sawias contoh tina karya sastra. Nah, dongeng teh contoh tina karya sastra. Cik numutkeun hidup karya sastra aya sabaraha? Karya sastra. Karya sastra, karya otomatis buatan jelema nya, karya sastra. Karya sastra aya tilu, anu kahiji karya sastra puisi, anu kadua karya sastra prosa, anu katilu karya sastra drama. Aya tilu karya sastra. Anu kahiji karya sastra puisi nyaeta hartosna wangun ugeran. Ugeran teh aya patokanana nya. Contoh tina karya sastra wangun puisi, ciri puisi anu terang. Ya, lamun dina bahasa Indonesia nama abe-abe pan kitu nya. Eta lebet kana puisi. Tah contohna, contoh karya sastra puisi anu kahiji aya sajak, anu kadua pupuh, anu katilu pupujian. Nah, eta contoh tina karya sastra puisi. Anu kadua karya sastra prosa. Karya sastra prosa mah nyata wangun lancaran. Lancaran teh hartosna carita. Naon cik contohna karya sastra prosa nu bentukna carita? Nyaeta dongeng. Dongeng teras carita wayang, novel sareng carpon. Eta contoh tina prosa. Pokona prosa mah anu bentukna carita, eta lebetna prosa. Anu katilu drama. Nah, drama mah hartosna karya sastra wangun paguneman. Nah, anu kamari tos dipedarnya materi paguneman. Jadi drama mah hartosna teh nyata karya sastra wangun paguneman, dialog. Nu komunikasi dua arah. Hidupnya kamari dina ulangan teh. Contoh dina karya sastra drama anu kahiji aya opera, aya di sandiwara, aya deui longser. Longser, terang longser. Jadi dina bahasa Sunda mah beda huruf vokal beda artinya. Aya longser, aya lengser, aya longsor. Nah, lamun longsor mah jelas bencana. Lamun lengser dina upacara adat aki lengser ini lengser. Lamun lengser dina upacara adat, lamun longser nyata bobodoran Sunda. Longser teh rebetna kana karya sastra drama. Tah, ayeuna dongeng teh nyata contoh tina karya sastra. Karya sastra naon cing? Karya sastra prosa. Karya sastra prosa. Margi nu ngaranna dongeng mah kalebet kana carita. Nah, ayeuna naon hartosna dongeng? Saperek urang medar karya sastra, lain urang medar dongeng. Naon hartosna dongeng? Dongeng teh nyata karya sastra wangun prosa
sumebarna secara lisan, terus kasup kana carita fiktif atau fiksi, sarta ngandung unsur pamohalan. Eta harti dongeng. Sakali deui nya harti dongeng nyaeta karya sastra wangun prosa sumebarna sacara lisan, kasupkana carita fiksi sarta ngandung unsur pamohalan. Naon ari pamohalan? Pamohalan teh nu caritana mustahil atau teu asup akal. Dongeng mah nya. Nah, jadi ngaranna dongeng mah sok aya bagian caritana anu teu karti ku akal atawa anu carita mustahil gitu nya. Dongeng aya sabaraha bagiannya numutkeun Yus Rusiana dongeng teh kabagi 4. Anu kahiji nyata dongeng parabel, anu kadua dongeng fabel, anu katilu dongeng legenda, anu kaopat dongeng mite atawa mitos. Aya 4 nya. Salaresna aya jenis dongeng anu kalima aya. Anu kalima mah lebetna dongeng sage ayanya. Nah, tapi menumutkeun Rusiana anu aya 4 dongeng sage biasa lebet kana dongeng parabel. Anu kahiji dongeng parabel. Aya nu tenang hartosna. Dongeng parabel nyaeta dongeng nu nyaritakeun kahirupan jalma di masyarakat katut sajarahna. Nah, sekali deui dongeng parabel nyaeta dongeng nu nyaritakeun kahirupan jalma di masyarakat katut sajarahna. Naon cek contoh dongeng parabel? Contohna naon? Nyaeta dongeng Sikabayan. Nah, dongeng Sikabayan ya, dongeng Sikabayan lebetna dongeng parabel sebab nyaritakeun kahirupan jalma. Naon contohna Sikabayan seueur nya aya Sikabayan ngalanangka, Sikabayan ngalaruay, Sikabayan nyaba ka kota. Nah, jeung sajabana seueur judul-judul dongeng Sikabayan. Nah, contoh dongeng Sikabayan ngalanangka. Urang contohkeun nya. Kacaritakeun di hiji poe Sikabayan dititah ku indungna ka kebon pangneangkeun nangka. Kabayan jung ka kebon pangneangkeun nangka bisi aya nu geus kolot cek indungna. Kaloyong we Sikabayan teh ka kebonnya. Pas nepi ka kebon ningali tangkal nangka yen si nangkana teh geus kolot geus asak. Nah, nya kebenaran pisan nya. Nu nami nangka geus kolot nya diala pan? Diala teh si nangka teh. Diala. Geus Sikabayan. Geus beunang nangka teh nu geus kolot nya. Nah, ngan harita nu ngaranna kebon teh tempat ulin nya. Jadi lamun misalna orang ulin ke kebon teh tara langsung balik deui. Tapi nungguan nepi sorenakeun kita sabab baheula mah pan jarang aya tempat ulinnya teh juga zaman ayeuna aya alun-alun Maja, aya di Taman Dirgantara muncul jeung sajabana tah baheula mah tempat ulin teh mun teu di kebon nya di sawah. Jadi lamun mimiti mangkat nya balikna sore tara langsung balik deui sakalian jeung ulin. Nu akhirna si nangka teh diala. Mainan teu langsung balik tapi kalah dipalidkeun ka hawangan. Dipalidkeun ka hawang si nangka teh nya kabayang ku urang. Lamun di kebon aya hawangan pasti pan kahandap si cai teh palid kitu nya. Tah dipalidkeun si nangka teh bari jeung ngomong, "Heh nangka jung maneh balik heula."
pan maneh teh geus kolot pirakut apal jalan balik balikeun si kabayan teh nya manehna langsung ulin di kebon. Sore balik si kabayan di kebon. Langsung ditanyakeun ke indung nanya, kabayan mana nangka geus aya nu kolot acan ceuk indungna. Tembal ku si kabayan har nya ka mana eta nangka pan geus balik teh heula. Nah gitu ceuk si kabayan teh. Nah kita nya sempalan dongeng si kabayan ngalanangka. Tah ayeuna balik deui yen dongeng teh carita atau dongeng anu sakapeung aya nu teu kaharti ku akal atau pamohalan. Mustahilnya dina dongeng parabel. Tina contoh nu tadi lebah mana nu teu kaharti ku akalna? Lebah mana nu pamohalanana? Nyata si kabayan ngomong jeung nangka. Si kabayan ngomong jeung nangka, yen si nangka dipalitkeun ka hawangan sugan cek pikir manehna geus dihandap nepi ka imahna nu dihandap teh. Tah eta nu teu kaharti ku akalnya jeung si kabayan ngomong jeung nangka. Da moal aya nya jalma nu ngomong jeung nangka. Nangka mah teu bisa ngomong. Tah eta disebut pamohalan, ngaranna oge dongeng. Tah jigana logika si kabayan meureun imanya logika si kabayan nu ngaranna geus kolot pasti geus loba pangalamanana beda jeung nu ngora. Ibaratna kitu nya ibaratna kieu lamun aya jalma nu geus kolot tah ka kebon balik deui pasti moal sasab. Beda dia lamun misalna nu ngora budak leutik tah ka kebon bisa jadi sasab tah. Jadi pola pikir si kabayan teh kadinya logikana nu ngaranna geus kolot mah pasti loba pangalaman ngan salah ngalarapkeunana nu kuduna ka jelema kalah ka nangka. Nah eta contoh dongeng parabel nyaritakeun kahirupan jalma di masyarakat. Kitu nya. Aya di contoh nu sanesna aya tadi teh yen sage teh numutkeun para ahli mah lebet kana parabel ari sage teh carita babad atawa carita sajarahnya nyaritakeun ngeunaan dongeng para wali jeung sajabana eta lebetna ka parabel ngan sage mah aya unsur jeung sajarahna. Tah kitu nya eta dongeng anu kahiji. Anu kadua katilu kaopatna ke urang lajengkeun minggu payeun. Sakitu nu ngapiatur mugi mangpaatna atuh nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.